Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang dangu deui sareng kingce. Alhamdulillah kanggo dinten ayeuna tiasa nepangan deui. Satacana dipedar icariyos simkuring nganuhunkeun kana tos like, komen sareng subscribe-na nya hatur nuhun. Atuh di mana wae ayana mugia dipaparinan kesehatan sareng digampilkeun dina milari rezekina, amin. Masih nyarioskeun maung kaja jadennya bagian ka tilunya ye karya Mang Nyalira sanaos basajan oge mudah-mudahan janten hiburan. Kumaha lajengna ye carios mangga urang kawitan. Sanepina kana panto rumah sakit Indra sasambat ka dokter. Suster, dokter tulungan batur kuring. Tulungan. Aye, kunaon akang? Cek saurang perawat kituna ngagerowan. Nya nu digerowan gancang nyamperkeun mantuan Indra nunggeus elek esekeng kituna mawayanto. Gubrak awak Yanto dikedengkeun kana luhur ranjang pasien kituna gancang dibawa ka UGD. Akang rupina ge akang ngalaman cedera tuh. Wayu buru gera-gera diubaran Kang. Cek suster kituna ngajak ka rohangan Indra. Rohangan rawat Indra pikeun ngubaran Indra mah teparah cidrana kituna dina luhur halisna soeh alatan digebug satarikna kusulu sagede pingping getih masih keneh ngucur teu daek eureun sirah asa pating hareab bajuna kotor ku getih jeung anu Yanto. Aduh nyeri aduh. Akang tiasa ngahubungi teu Kang keluargana. Rencang akang teh karunya cek suster sanggeus ngubaran Indra. Tiasa. Aduh. Kituna sabari nyekelan sirahna. Lempang sabari nyasaran tembok bakat geus teu kuat nangtung. Awak rasa pasingsek nyeri saawak-awak tatempoan geus teu pati jelas. Indra muru kana kaca ka rohangan UGD. Aduh hampuranya nya ka mana dokter teh geuning. Suster anu nulungan kunaon Yanto karaka diantep ngagoler wae duh. Kumaha ieu teh? Cek Indra kituna ngolesed milu nyarande kana tembok ruk diuk dihandap sabari ngahunjar gap kana pesak calana. Kituna nyokot HP saenggeus neangan kontak baturna nu aya di lembur. Halo Yan, pangabejakeun ka bapana si Yanto. Si Yanto ayeuna di rumah sakit. Di rumah sakit? Nah kunaon Kang kitu Kang? Aya nu ngabacok, sirahna cidra parah pisan cidrana ge. Luhureun celina soek. Ayeuna dokter acan aya nu ngubaran. Bisi taya anu tanggung jawabna meureun. Bejaannya ka dieu ka rumah sakit. Siap. Kewing ka imananya bapana si Yanto bro. Cek Rian geuning kituna sabari nutup telepon. Sanggeus nelepon Indra ngahuleng panjang masih kadenge jelas.
sora anu ngagebugan dirina jeung janto harita ngomong paehan sina modar sakalian cenah ulah dibere ampun sina kapaehan sakalian. Duh, aya wae jalma teh. Nah, dalak kapisan ka kuring teh duh. Hampura to, hampura. Nya naon maksudna jalma teh hayang malastra ka aing. Nah, kitu jalma geus teu boga hate. Aing ge osok ari ributan mah osok. Aing rumasa osok gelut. Gelut jeung batur. Ngan tetega ari kieu mah ningali lawan geus tawa kaya tetega ngalakukeun ge garendeng dina jero hatena kituna sabari nginget-nginget kajadian anu tadi. Aduh nyareri yeuh awak teh. Aduh hampura aduh kumaha ieu teh. Tapi alhamdulillah masih keneh diparingkeun salamet jeung bisa mawayanto ka rumah sakit najan kuring sarua we yang kieu yeuh. Mudah-mudahan atuh yanto mah sing bisa disalametkeun lantaran getih kaluar wae geuning. Aduh kumaha yeuh tok nya mudah-mudahan we atuh salamet. Kumaha lamun teu salamet bingung. Awas ya kunyuk lamun batur aing teu salamet aing bakal balitungan jeung sia cek Indra kituna bari meureupkeun ramo hayang bisa mulangkeun kanyeri ka manusa nu geus nyilakakeun dirina jeung janto. Hampir sajam ti harita aya di rumah sakit diuk hareupeun panto UGD kituna nungguan yanto nu masih ngajoprak tacan sadar. Dokter suster can aya karohangan men aya asup pikeun mende pitulung ka yanto. Suster, dokter, karunya tolongan kayak ka babaturan kuring cek Indra kituna sasambat minta tulung. Aduh nya ka mana ye teh meni eueuh pisan nu paduli ka si Yanto teh. Kolotna nu di lembur ka mana geuning can datang jaba tanaga geus beak. Berora bisa urus ka ditu ka dieu uruskeun administrasi. Nangtung geus teu kuat kuring teh barang Indra keur elek sekeng hayang nangtung nya rorowel kana tembok jol Rian jeung sabaraha baturna datang nyampeurkeun. Ada Indra kunaon cek manehna muru ka Indra. Indra di mana si Yanto? Di mana? Kumaha kayanana budak teh? Cek bapana Yanto. Eta mang aya di jero rohangan. Tembal Indra nunjuk ke arah kamar. Nya Indra mah dikaleng wae kurian tuluy didieukeun dina bangku panjang. Aya kana genep urang baturna nu milu ka rumah sakit. Kumaha caritana ieu teh Kang? Rake bisa kieu yeuh. Cek boneng baturna Indra anu sarua preman manehna di lembur biang kerok tukang nyeun karusuhan tukang gelut jeung ribut pokona mah sagala we manehna mah cenah ari aya nu ribut jadi tongtonan pasti biang kerokna si boneng. Jadi kieu ye teh Neng euy
masalahna mah biasa we awewe. Aduh awewe wae ya teh. Kurang asem kumaha wani euy nyen masalah jeung batur aing. Man kaditu ayeuna lah urang nyen balitungan kagok ku aing mah di podaran manusana. Oh mandala geus kumaha wani ka batur aing euy Sianto ceuk boneng kituna kajurung nafsu asa diece ku baturna dikitukeun ku budak lembur sejen. Sabaraha urang euy mangkelukna rek dicacag ku aing kagok ceuk boneng bari kekerot. Ulah atuh ulah pae yeuh karunya. Ulah ya ulah padu wae yeuh nyeun keputusan teh boneng saha nu rek tanggung jawabna ka anak aing yeuh. Lamun kumaraneh teh diontrog ka ditu mah karunya ulah atuh ulah ceuk bapana Yanto cenah. Nya bisi masalahna beuki panjang yeuh. Nya terus kumaha tuh mang yeuh. Kudu kumaha? Tuh man kudu diwarah menjelemana. Geus kieu bae ayeuna mah urang datangan heula ka desa minta tulung urus masalah ieu nya. Ke lamun geus aya kasupakatan antara desa ti pihak itu daek tanggung jawab. Geus maraneh mah ulah nungtutnya ulah macem-macem anggap we geus beres ulah mapanjang masalah ulah sok gagabah ieu ulah sok babari nyeuneu jadi jelema mah kudu sabar heula nya ceuk bapana Yanto mere pandangan ka barudak ngora nu geus kasundut emosi. Nya bener geus ayeuna mah kitu wae Bon. Ke saumpamana ti pihak ditu eueuh anu tanggung jawab mah nya wayahna we urang serang wae ka ditu. Serang wae euy kalambur ieu yeuh legok keong tuman. Adik kita nama euy siap wae. Man urang balik heula tuh urang lapor ka desa euy sakalian. Ceuk boneng dinyakeun ku baturna kabeh. Indra milu balik ka imah dibonceng kurian alet-aletan motor keluar ti parkiran rumah sakit harita. Ninggalkeun Yanto jeung bapana gancang motor teh ninggalkeun rumah sakit. Teka catur di jalana opat motor nu ngalut geus nepi ka lembur. Kituna gancang datang ngadatangan imah kepala desa sabab waktu geus sareupna budak di bale desa geus sepi kituna taya sasaha. Indra milu ka imah kepala desa pikeun nyieun laporan saenggeus nyaritakeun kajadian anu tumiba ka dirina. Pakuwu gancang narima laporan kituna cenah arek datang ka rumah sakit kituna ngalayad Yanto hayang apal kumaha kaayaan nya geus we ari ayeuna mah kitu. Ayeuna mah ngalayad heula ka rumah sakit hayangnya kumaha Yanto teh ayeuna. Ceuk pakuwu Indra mah tuluy wae dianter ka imah barang nempo kaayaan anakna indungna jadi soak tuluy jejaritan yang cerikan kaayaan Indra. Astagfirullahaladzim Gusti. Nah kunaon maneh teh Indra kunaon pokna indungna bangun rewas kacida nempo bengep pipina Indra sirahna diperban gap nyekel kana leungeun Indra kituna. Aduh mak nyeri mah ulah dicabak mah atuh nyeri pisan. Aduh nyeri mak
Cek Indra ngarasakeun nyeri dina awakna. Teu bisa cenah dikacabak ku batur. Ya Allah Gusti, nah maneh teh jadi kieu Indra. Pedah naon atuh usaha pok indungna pinuh kamelang. Siantona mana? Lain tadi teh jeung Sianto indi teh ieu. Nya mak karunya Yanto ge sarua parah. Ayeuna dirawat di rumah sakit. Kudu dijahit mak. Sirahna soeh dibacok ku bedog. Tembal Indra sabari menta ditungtun. Asup ka kamarna ka Rian. Rian manut kana pamenta Indra nungtun kituna ka kamarna. Nya lalaunan Indra dikedengkeun ka luhur kasur. Nya barang ngajoprak dina luhur kasur teu saeutik tatangga nyamperkeun. Hayang apal naon nu tumiba ka Indra jeung Yanto sakumaha kajadianana Indra. Geus teu kuat cumarita antukna mah diwakilkeun ka Rian. Sangadenge bejat di Indra cumarita sabab teu pati apal kumaha kajadian nana. Ya antukna mah ibur wae di lembur. Sapada harita beja ka beja saurang kanu sejena antukna jadi trending topik cenah di lembur jadi viral. Wanci hanet moyan Indra sapeuting teu bisa sare kusabab nyeri. Hese usik hese malik. Bray panon beunta ngarasakeun beuteungna lapar. Ngan orok kaya rek hudang meuni hararese jaba imah taya saha. Aduh, geuningan kieu yeuh. Awak nilalung se kieu nyeri. Aduh, teu bisa hudang-hudang acan rek kacai teh yeuh. Kumaha ieu teh duh. Seuk Indra dipaksakeun hayang hudang. Kituna lempang lalaunan nyalisir kana tembok pikeun nyekelna. Saenggeus kacai Indra rek neangan dahar cenah lapar ti kamari. Saenggeus ngawadahan sangu Indra ponyo ngahanca sangu. Salse dahar Indra asup pajero kamar teu bisa kukumaha deui. Iwal ngajoprak tina luhur kasur reup deui ka sarean. Ngan samemeh kitu aya sora anu ketok-ketok dina. Indra buka panto. Aya sora nu ngetrok panto di luar. Euy, asup wayan euy, asup. Nya telila Rian asup ka jero kamar. Jam sabaraha ayeuna yeuh, Yan? 10:30 ieu teh. Nah kitu. Uing teh kasarean deui euy, aduh. Nyeri wae yeuh, awak teh saringsek. Masih nyeri maneh? Nyeri sapeuting ge teu bisa sare urang teh. Meni hese usik, hese malik deui dasar. Nya kamarana nu sejen ieu teh. Duka tuh. Tuh apal euy. Nya kamarana batur maneh atuh Yan.
Meni parantina ge sok rombongan ari ulin teh ka imah. Ih, barudak mamilu nguruskeun pasoalan jeung pakubu ka Lago Keong euy. Oh, ayeuna. Nya ayeuna kumaha kaayaan si Yanto euy? Nya geus aya bae jajan ti rumah sakit. Ih, uing ge pugu ngara balik dia teh ti rumah sakit. Karunya si Yanto teh geus dijahit cidana mah ngan euy. Masih kene koma eta teh. Can sadar wae Yanto teh karunya duh uring teh. Aduh, moga wae nya bing bisa salamet deui si Yanto teh. Melang urang teh ka si Yanto asa boga dosa. Ih, kamari oge yeuh, bejana mah meh-mehan cenah. Meh-mehan kapiuhan. Nya eta we beakeun getih, beakeun getih. Anya pastina atuh, da kamari oge yeuh. Getih uing ge juu sarua, baloboran kana awakna. Uing ge yeuh geus sieun wae ieu teh, bisi teu katulungan si Yanto teh. Tapi uing mah salut ka maneh tenda, salut pisan euy. Padahal maneh cidrana ge parah sarua. Tapi maneh bisa geuningan nulungan ka baturan euy, ka babaturan. Teu ditinggalkeun sorangan di ditu euy. Ae heueuh ngaranna ge ka babaturan deuleu sama mait sama manis. Urang ge moal tega atuh nempona ge babaturan hampir tewas. Komo hareupeun mah piraku atuh rek diantepkeun mah piraku barang keur uplek ngobrol jeung Rian katempo dina kaca jandela kamarna. Rombongan si Boneng geus datang kituna jul-jol arasup ka tengah imah. Ndra euy aya weuh. Asup ka kamar ka dieu. Ae geus aya maneh geuning di dieu, ceuk si Boneng ngareret ka Rian. Uing teh geus balik ti rumah sakit, langsung ka dieu bae ieu teh. Ngalongok karunya. Kumaha tadi bos di ditu? Kumaha? Dasar euy, dasar deuleu. Ya kunaon kitu, Kang? Kunaon tadi teh? Goblok kubuna goblok. Kasebelan ongkoh si brengsek. Ceuk si Boneng kituna ngacaprak teu jelas teu puguh. Ari maneh yeuh amek-amekan teu jelas. Naon masalahna teu ngarti. Eta kubuna edan euy, kubuna ge edan di ditu mah. Kudu dicacag ku aing. Sakalian tuh man euy, yeuh cek aing oge kamari mending diontrok deuleu sakalian. Ayeuna liwat desa mah euy eueuh. Eueuh nu tanggung jawab pisan. Pok si Boneng kituna geus nafsu, teu bisa nahan amarahna. Nya kudu saha ieu teh? Kudu urang atawa kudu ti ditu? Kudu ti dituna atuh. Goblok pisan. Jelema gobloknya kitu, make bisa diangkat jadi kubu euy. Mun di dieu mah geus dipeleng-peng we jiga nama. Kumaha ari maneh teh Bon? Caritana kumaha? Lain ujug-ujug nyewot wae. Ceuk Indra deui hayang ngadenge jelas caritana. Jadi kieu yeuh dengekeun euy. Apaan tadi aing teh yeuh ka ditu jeung budak sarua jeung kubu jeung si kadus ongkoh deui euy ngadatangan ka desa. Aing teh menta tanggung jawab deuleu. Biaya rumah sakit teh kudu dibayar deuleu eta teh, kudu gratis ayeuna ge euy. Ngajan aya BPJS anggar deuleu kur sapoeun. Anggar kudu dibayar, kudu make duit ayeuna mah euy, masing ka mana-mana oge. Cek aing teh biaya rumah sakit maneh jeung si Yanto. Ari nembalana teh euy kieu yeuh di pihak desa. Wah bisa cenah tanggung jawab. Nah, pan goblok kukuna euy. Samalah mah yeuh ngomong kamari. Aya cenah budak ngora ti lembur. Anu rek modal teh euy, ek modar gara-gara ribut cenah jeung Robo Sejen. Nya manehna minta tulung.
minta tungtutan naon-naon. Pan goblok kubuna nu kitu teh euy. Goblok anjir. Pokna moneng wakca ngajelaskeun hasil badami antara desa jeung desa harita. Jadi kitunya. Terus kumaha ayeuna teh Bon? Geus lah. Ayeuna mah tong dililakeun wae euy. Urang pod wae lah. Saurang-saurang. Budak ngorana ge tuman deuleu. Kapok meh kapok. Bongana we kubuna oge tadaek tanggung jawab euy. Cek Boneng omong ketak preman kituna asa bener wae cek sorangan. Temikiran kahareupna harita. Jadi kumaha cek maneh Tendra? Panuju teu ku aing susulan ayeuna. Ari kubuna geus ngomong kitu mah hartina nya ngabanggakeun ka urang meureun. Kasarna mah meureun sabado teuing nya wargana rek aya nu mahala oge. Nya heug-heug wae da geuning eta ngomongna jiga kitu. Cek Indra kajurung nafsu hayang mulang ka nyeri kituna. Komo deui kanu ngarasa ngaranna si Tony. Bener ieu mah lain ibarat aya jalan meuntas. Jabah hayang pisan malasra ieu teh anu ngaranna si Tony eta kubu kalahkah ngomong kitu. Ieu mah aya wae. Cek Indra tepanceg kana pamadeganna. Ka pamadegan babari bulu kapaut panuju wae usulan ti Boneng harita sareng waktosna sep cenah Bapak Boneng. Insyaallah enjing atanapi pageto tiasa ditepang dangukeun deui nya. Mangking ngaturkeun wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak.